Innal hamdalillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyusyirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Bapak Ibu sahibul maqasid anu syukuri dihormat dimuliakeun ku Allah. Salah satu kebahagiaan yang seringkali saya sampaikan di berbagai tempat adalah wa antakuna khulatul sholihin, bahwa kita dipertemukan dengan orang-orang soleh itu tidak setiap hari dapat bertemu. Karena kalau Allah tidak izinkan, maka bertemu dengan orang baik dan orang soleh itu sangat susah. Kata kapungkur bu, ayah jami di gunung tilu-tilu tulungi hoyong tepang jeung Nabi. Da hoyong tepang jeung Nabi teh lain hoyong tepang ukur ninggal salira Nabi. Tetapi rata-rata orang kalau ingin bertemu dengan Nabi, karena sudah disampaikan oleh Rasulullah bahwa apabila kita bertemu dengan orang-orang soleh, orang-orang baik, maka akan dibukakan 3 pintu. Tadi pantau tadi dibuka tadi. Mata ibu, bapak, ayah ustad di mana we disusul. Dalain hayang papanggih teh jeung ustad. Sugah atuh ku Allah dibukakeun 3 pantau sakitu we. Dan satu kebahagiaan saya adalah bertemu dengan bapak-bapak ibu-ibu. Ini pun adalah bagian daripada saya mencoba untuk membuka 3 pintu itu. Sebab nu soleh teh lain ustad wae, buat teuing leuwih soleh ti mustami sakitu we. Ya. Kenapa? Karena saya juga tidak meyakini bahwa ternyata orang yang menyampaikan tidak lebih soleh daripada mustaminya. Nah, nu mana ayat bapak ibu tilu nu dibuka ku Allah. Duka hiji tuh tahu abwab rezeki. Pernah jeung jalmi soleh dibukakeun panto rezeki. Lain dibukakeun panto milik, panto rezeki. Panto milik mah gampil, panto rezeki mah hesek. Da kudu aya skenario ti Allah. Nah, makanya pada malam ini kita dibukakan pintu rezeki oleh Allah. Ya kita alhamdulillah bu. Keun bae lah teu meunang bati ge, tapi urang meunang rezeki sakitu we. Padi dieu teh anu aya anu nutup ieu teh warung, ieu teh aya teh. Mah aja we ditutup heula. Warung ge nya bu padahal dibantieun wayah kieu teh teh. Komo dagang rokok mah wayah kieu pan. Keur tiis kieu ngaradudud teh. Tapi kurang teh ditutup, naon sababna? Keun beos bu ditutup panto usaha tapi panto rezeki dibuka ku Allah. Makanya saya ngomong di mana-mana, kalau ibu punya tempat, bapak punya tempat, warung kita di depan ada parkir, aya mobil batur, milu parkir atanapi motor batur di tempat parkir urang, terus celek balanyana ka warung batur teu kudu ngamak. Teu kudu ngamak. Naon sababna? Baktina keur itu buating rezekina mah keur urang sakitu. Nah urang jauh kieu ningeunah wae nanya. Parkir di dieu cenah ari meuli ka ditu tah eta tah nu ngahalangan rezeki teh gitu. Nu kitu nu ngahalangan rezeki teh. Ibu mah bapak teh kudu nyarios kitu keun bae buating ka ditu geus sabaraha batina. Ternyata begitu kita ridho, alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah parkir simkuring dianggo ku batur keun bae teu meuli ka warung urang ge. Nu penting ku Allah dibukakeun panto rezeki. Tah eta nikmat ge ku Allah dibuka-bukakeun sakitu. Mata tong gerutu, jangan menggerutu kalau ada sesuatu yang berbeda dengan keinginan kita. Kantos Pak. Ada bedanya di panto rezeki jeung panto milik. Sok sakali deui hiji deui. Hiji deui urang contohan. Ngaji mah kudu loba contoh. Lamun geus dicontohan teu kaharti keneh berarti lain belat ustad. Ya. Ya belat jamaah sakitu geus dibere contoh. Anger we teu kaharti keneh. Tinggal punya urang contohan, menggampil we cing simkuring naros. Ari di bumi aya sabaraha hiji acuh. Lan seueur. Moal naroskeun bapak-bapak da anu loba anu mineng balanya baju mah ibu-ibu sakitu we. Ari bapak-bapak mah sanyang-sangna we lah. Ibu sabaraha biji bumi atau sabaraha hiji acuh di bumi?
dan geus moal ka itu. Sakabeung nu bulan kamari ge aya anyar keneh sayang meuli di nu anyar. Komo da ibu-ibu mah di kota lain di Katapang, di Bandung mah tinggal ibu. Nepikeun ka simkuring ngisi di tiap masjid baju teh geus beda-beda jelemana eta keneh. Mucing teh meuni resepnya gaduh acuk damun usaha da abdi mau unggal majelis taklim didatangan jeung unggal majelis taklim beda baju dibelian salakina mah jangar mikiran baju pamajikanana. Nah, tapi pertanyaan saya, apakah semua baju ibu pakai untuk datang ke pengajian? Naon sababna? Sabab anu dianggo, anu jadi rezekina. Da ari anu teh dianggo mah eta mah milik urang, dari rezekina mah ieu nu dianggo. Kenapa? Karena pada prinsipnya adalah ketika kita berbicara tentang konsep apa yang Allah terangkan kepada kita, itu tidak lepas dari sesuatu yang berhubungan dengan kenbios milik teu sarua, tapi nu penting urang menang rezeki. Menang rezeki. Ya. Saya baru tahu, Pak. Ternyata ada salah satu obat tidur sekarang yang terbaru. Obat tidur yang terbaru anu keur khusus keur anu teu bisa sare. Eta teh pangaosna 1,5 juta diusapkeun ka dieu tah. Sareng ka dieu. Saya ngobrol dengan Ustaz dokter. Ustaz, aya lamun jalmi teh tiasa bobo, aya lanongna anu ayeuna atau anu mujarab saudara teh. Ka dieu keun da di kitu tah, Pak. Dioleskeun, ka dieu dioleskeun. Jadi semacam cairan tempelin ke jari lalu dikit-dikit. Jauh tunuh we teh. Yang 1,5 juta, Pak. Ya. Ciku punten simkuring naros mending setiap rek sare dioleskeun, mending teh dioleskeun tapi sare wae. Ya. Sampai begitu saya tanya, "Dok, kira-kira ini ada yang beli?" "Wah, Ustadz, banyak." Sekarang rata-rata orang-orang yang punya uang itu kalau dia belum ataupun minta obat tidur itu minta langsung yang paten, dan itu yang harganya 1,5 juta yang itu ditempel di sini gitu dioleskeun ka dieu. Ya Allah, aya obat sare nu ka kitu. Urang malah alhamdulillah banyak dikepret ku cai wae teh udah. Batur masa kitu geus dioleskeun nyileung keneh. Urang mah alhamdulillah. Naon sababna? Keur itu loba milik tapi rezeki kulemna mah keur urang. Tah eta anu teu sami teh. Matak sakitu we keur naon loba duit ge ari teu bisa sare mah. Mending tara boga duit we sare wae. Tibra kadang ka urangna ge sehat. Karena kunci dari kehidupan kita adalah apa? Tubtahu abwaabur rizki. Tenang jeung jalmi saleh ngeunah sagala. Kadir tenang. Kenapa? Karena selalu ada doa-doa yang mengalir. Makanya Imam Al-Ghazali beliau mengatakan, ketika Anda sudah memberikan atau sudah membantu orang miskin, ketika Anda sudah berdoa untuk orang yang dia du'afa, ketika Anda sudah memberikan kemudahan kepada orang, maka Anda tertidur, maka di antara tidur Anda mungkin ada doa-doa mereka yang terangkat ke langit oleh Allah, diijabah untuk diri. Jadi urang teu salempang, Pak. Lamun Bapak Ibu geus bisa ngabantuan batur, Bapak Ibu tos bisa nulungan batur, kemudian kita tidur tidak perlu khawatir. Ada kemungkinan doa-doa orang yang kita bantu ketika tidur itu diangkat ke Allah kaluhur, nepikeun ka engke, didugikeun ka urang sadayana. Jadi saya baru baca ternyata kata Imam Ghazali, banyak doa-doa orang yang kita bantu ternyata diijabah oleh Allah ketika kita tidur. Eta rezeki jalan itu ka hiji. Nya. Nuka dua, tubtahu abwaabul khair. Bertemu dengan orang soleh akan dibukakan pintu kebaikan. Semua pintu kebaikan dibukakan ketika bertemu orang soleh. Orang baik tidak pernah berpikir untuk jahat, sedangkan orang jahat tidak ada berpikiran untuk melakukan kebaikan. Makanya ibu bapak dibukakan panto kahadean. Mata krek asup ka masjid doana Allahumma ftah lana abwaaba kade bisi-bismika. Nah, lebat ke masjid. Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Ya Allah, mudah-mudahan dibukakan pintu rahmat bagi kami. Mudah-mudahan dibukakan pintu kebaikan bagi kami. Lebat di dia tinggal ku bapak ku ibu. Badan di luar, badan di lebat tos ka energian sami frekuensi. Walaupun ibu di luar, bapak di luar, tapi frekuensi dina jero masjid. Dan kita di sini ada kebaikan-kebaikan. Bakating ku nikmat di jero masjid nunutan ge ngeunah sok di dieu mulai nu nyarek moal. Makanya saya ngomong di mana-mana, physical engineering yang terbaik
prokes yang terbaik adalah apa? Tidur yang nyenyak. Itu prokes yang paling baik. Sok bisi bapak ibu terpercanten. Ayeuna cara rebol ku tinggal. Matak sim kuring nyarodkeun ka ibu-ibu, cimpuku rek di masker teh, ngarah virusna teu lieureun ka urang. Nya, sok cimpuku, manya nolol keneh irung. Teh virus teh lieureun ningali nolol irung teh atuh rek asup, da serba salah. Ari teu asup irung nolol geranya. Da matak sok cimpuku rek dibuka rek moal-moal. Kan geus teu loba pikiran ayeuna mah. Da virusna ge sarua, nah cenah ibu teh dina gado, malahan kamari di Bandung tukang pecel lele. Aya nu di masker dina tarang. Pusing kuring ditaruh, Mas, kenapa di masker ditarang? Ya supaya nanti keringat tidak turun kata gitu. Geus ngajawabna teh geus ka mana wae we. Itu duka standar naon itu di masker teh nya? Duka standar WHO, duka standar puskesmas geura. Tapi ibu keur urang mun penting mah dibukakeun pantau rezeki, dibukakeun pantau keadaan. Kebaikan-kebaikan dibukakan oleh Allah. Alhamdulillah. Dulu saya lagi pesantren, ada seorang kiai ngomong begini ya, kalau Anda memberikan kebaikan pada orang lain, tidak perlu merasa bahwa dia akan membalas, tidak dibalas oleh orang itu pun, maka Allah sudah siapkan balasan buat Anda. Tayata disebutna tuftahu abwabul khair. Yo panaosan. Aki-aki paling dia, ini paling dia. Eta Pak, di bunga sih kuring nu ngaraji aki-aki jeung nini gatal dikersakeun. Tah beres nu ieu balik dia torek, balik dia teu nguping. Hendak dikersakeun dirinya jeung anu tarek bari nu ngaji geura Pak. Pepeureuheun nya di beunnya anu ngadarenge harese ngaji da tuh. Nu tarek beres bu ngaos. Eta da moal diomongkeun di dinya di daerah Ciateum. Ngobrol eta mah. Begitu beres teh Pak Ustaz, alhamdulillah Pak Ustaz mah ngaos teh cenah ku abdi teh cenah kartos pisan ngeunaheun Ustaz mah ngaos teh diringan ngan hajakal hiji naon teu kadenge. Tapi Pak Kade jami ngalakukeun kitu, dia datang berangkat kemudian tidak dipaham atau tidak terdengar oleh dirinya, tapi kebaikan-kebaikan dia sudah didapatkan. Kenapa? Karena dia bertemu dengan orang-orang baik. Dan yang terakhir tuftahu abwabul barokah, dibukakan pantau barokah, subutul khair ilahi bisyai, yaitu apa? Setiap kebaikan, setiap apapun akan bernilai barokah. Kieu Pak, punten sakediknya mun hoyong uninga barokah. Kana dari dia geus Ustaz. Upami ieu saageng kieu tinggal gelas saageng kieu, botol saageng kieu, urang gaduh cai sagalon. Tah anu disebut barokah mah ari dina cai dina galon mah nya disiapkeun, tapi wadahna sagede kieu anu dina galon moal asup kabehanana kana botol nu ieu. Anu disebut barokah mah ngeucian cai saukuran botol anu urang dipika dadu sakitu we. Tah eta disebutna barokah. Nya ge galonna pinu anger we da botolna sakieu moal leuwih teuing. Sabab lamun leuwih teuing tina botol nanti meluber kemana mana. Nu disebut barokah cukup di mana butuh ayat, tah eta barokah namanya. Kartos Pak, teu kudu keun bae, teu kudu boga mobil, nu penting mah di mana butuh mobil ayat sakitu. Nya. Teu kudu boga sawah, tapi di mana butuh dahar ayat sakitu. Keur naon ayeuna loba sawah, ari unggal dahar eueuh wae sanu. Ngarek dahar eueusan geura padi sawah gitu di dieu. Karena naonna malahan mampu anu dituangna teh lain beas, lain sarung dituangna teh ngadon naon dahar mulai. Kenapa? Karena orang ini sudah tidak boleh makan nasi. Nah, inilah yang disebut berkah, itu bukan seperti itu. Simpul dugikeun kaina can gaduh serang daya. Tapi eta mah da anger we dina mobil teh sok aya we nu ngabahana. Dina bagasi teh eta teh samana eta teh bu sakarung eta teh lain kurang dieu ngabiahanan lain urang katabang can pernah aya masukkeun beas kana bagasi nya ieu mah lamun ka Garut gitu kan nya ka mana we sok aya we eta teh barusan cenah kosong bagasi alhamdulillah kosong we da aja dikosongkeun bisi aya ngabahanan cing teh kitu we nya atuh bu padahal can pernah can teu gaduh serang teu. Tapi nah, karena saya bukan prinsip dari guru saya ketika di pesantren.
Ustad mah calik we. Lamun geus kahontal elmuna bakal kacumponan sagala kahirupanana. Tah eta. Kusim kuring da teu asan ka udak. Pun guru calik dina kursi torojo jalmi. Pak Ustad nuju naon? Ieu cenah nuju ngadaguan santri rek ngajar. Oh kitu cenah itu abdi cenah aya beas 2 karung. Kudu nyubuh beas. Tuh ka dapurkeun di dapur dikunyah lagi kudu masihan lain ku ustad. Lain ustad ucu ieu pun guru. Torojo enjing deui Pak Ustad nuju naon? Ah ieu we cenah moyang heula memeh ngajar. Itu cenah abdi ngeunang minyak. Bade dicanang cenah puguh we cenah aya 2 kompan torojo jeung taringguna Pak. Dugikeun ka anu ngamplop sagala. Beres kusim kuring disimpulkeun ustad calik wae loba nu mere. Cobi nu kapitu. Cobian kusim kuring calik di dieu. Sarua ada korsina eta keneh teu diganti. Cobian deh. Aya we tara kusim kuring calik penyobaan aing mah nya ustad ge di aya nu mere mah nya urang kusim kuring teu. Pak Ustad ucu nuju naon? Ieu we sing teh nuju ngadaun. Cenah teh galudah mah nya kitu. Ujungna mere behas atuh sih. Adon hare-hare. Kalau di ibu-ibu, Ustad tujuh naon ieu moyan jeung daripada ngajar ngantosan santri, ari ka ustad itu mah jual ngamplop, ari kasih kuring ngadon kieu, Pak Ustad menang galuh ongkos gitu. Berarti sim kuring lain teu harti ku jalma di ditu. Cuman saya yang duduk di kursi ini belum mencapai ilmu guru saya, makomnya belum sampai sehingga duduk pun sama di tempat itu tapi numere beda. Berarti naon? Makom nu beda. Berarti kita harus meningkatkan makom kita. Kita harus meningkatkan derajat kita agar ternyata rezeki kita, keberkahan hidup kita dan kebaikan kita itu ternyata minimal tidak seimbang pun kita menamai apa yang dilakukan oleh para kiai, oleh para ustadz, oleh para guru-guru kita, dan nanti puncaknya seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, mudah-mudahan ini dibukakan oleh Allah 3 pintu ini bagi kita semuanya. Tuftahu abwabul rizki, tuftahu abwabul khair, tuftahu abwabul barokah. Tah ayeuna mah urang ngobrol bab rumah tangga. Da sebetulna mah teu bosan-bosan. Jadi kersakeun rumah tangga teu aya bosan. Hayang ngobrolkeun we, da ibu-ibu da geus ngobrolkeun rumah tangga batu da hayang wae nya. Padahal geus apal pecet diobrolkeun keneh we. Nepikeun ka ngagoler tah diobrolkeun ku urang. Tapi ternyata tidak seperti itu. Saya akan sedikit membahas bahwa ternyata kenapa yang harus ngasih mas kawin itu laki-laki, bukan perempuan. Walaupun ada sebagian ulama mengatakan boleh perempuan kalau seandainya calonnya tidak punya dan tetap ijab kabul dari laki-laki. 6 bulan yang lalu kalau tidak salah saya menikahkan orang gila Pak. Mohon nelpon ibu Pak Ustad terus nabun anak gaduh kabogo padahal menuju direhabilitasi gangguan jiwa ada gelo sudah gitu dan gelo masa gede kisah masih teh aya kabogona aya ari teh kabogona sehat sami gelo kan nyari sami masih teh naon coba ya udah ngobrol gitu rumah tangga gitu cuma teh omongan mah enggak atuh sih teh hayang nyobian we sim kuring pengalaman hirup ngawinkeun nu gelo beres urusan tadi kersakeun panu gelo ijab kabulna lancar ijab kabulna tapi abdi ka keputra bapak pas aya terus kau cepet langsung nepikeun kalebekeun lu bisa lancar ke nu gelo mungkin ada nu sehat masih 3 kali abdi ulang-ulang haben we sih teu nyambung nah nu gelo jo langsung nyambung atuh Bu sieun diperhatoskeun oh berarti hatena mah nyambung Pak cenah abdi mending ngawinkeun nu garelo cing patarosana naon sabab naon Pak bet anu nu gelo nyambung sabab nu gelo teu apa rek nyambung rek henteu pokona mah ngomong ari nu sehat mah mikir heula sieun teu nyambung jadi we loba salah nya jadi we loba salah aduh sieun teu nyambung teu jadi we kitu deg-degan dina hate teh sieun teu nyambung tungtungna diulang 3 kali nu gelo mah teu apa rek nyambung rek moal mata begitu itu langsung mas kawin
biar kontak tang langsung kuat ditewak. Sieun duka sieunun calon mitohan. Langsung eta mah Pak, lancar. Akhirnya 4 bulan si istrinya itu sehat. Data statistik di ataupun di jiwanya ternyata 40% itu terjadi perubahan yang sangat hebat. Istrinya bahagia memiliki suami, ternyata nyambung hatena. Damang anu istrina mah subhanallah cager anu istrina. Ngan begitu apa? Salakina ge putus we. Itu saroge teh. Nah gitu, mun neng kita beula ge kitu ngan ayeuna we karek inget gitu. Cenah mau diteruskeun. Tapi pelajaran bagi saya adalah apa? Rumah tangga mah salami upasasi katingali. Artinya dia tidak ada konflik kalau sama-sama satu visi dan satu misi. Betul. Naon sababna? Kan oke lo satu misi dan satu visinya. Duana kan garel. Mata kalalakur we tarapasea. Eta teh di tempat rapi teh patung tuntun. Subuh geus patung tuntun eta teh moyan bareng ciliwapan. Ya Allah sih era dulu ya. Urang rek sarapan we bisa. Tinggal rek sarapan we bisa. Salaki kira bubur pamajikan nasi kuning. Nya cakapeung mah salaki geus diheula sarapan pamajikan teu diajak. Bapak ngalibat we sorangan. Panah nyalira ari bojo teu dicanangkeun bae geus badag gitu pajan. Pak itu mah Bu luanana mau mantu kemudian apa? Mandi bareng. Kemudian dia itu makan siang bareng, tidur bareng. Ya Allah. Nah, atuh urang teh teh. Mun kitu mah kudu lain, turutan kos itu lain kudu garelo. Walawar. Kenapa? Karena ternyata sistem yang dibangun oleh mereka, sistem yang dibangun dalam pola pikir mereka adalah apa? Bahwa ternyata mereka menanamkan satu konsep kejiwaan yang sama. Kenapa seringkali konflik antara kita dengan suami, istri dengan suami? Karena ada konsep kejiwaan yang tidak sama. Itu sararua itu Pak konsep kejiwaannya. Buktina kumaha? Sok ku ibu ku bapak. Nya urang buktikeun deui. Betul kan? Maaf ini. Kalau apa yang saya sampaikan tidak ataupun apa kurang berkenan. Betul Pak. Sebelum menikah kan konsepnya jiwanya sama. Da keur bobogohan ala lakur atuh tarapasea. Sok keur bobogohan. Da tarapasea atuh ala lakur we. Neng suka bakatagor. Suka juga sarua tingali. Da sajiwa. Da sieun putus. Ya. Suka balon gak warna apa? Merah. Aku juga merah. Sarua tinggalnya. Kalau tidur biasanya jam berapa? Jam 9. Aku juga sama. Sararua. Naon sababna? Sajiwa. Jebret we geus kawin. Da jauh beda tuh. Neng, mah sempat takut. Oh, tidak bisa. Aku baso tahu. Tuh, geus beda jiwa, geus bisa jiwana. Neng cenah merasa kanu beureum. Oh, cenah mah oreng. Tuh, geus mararisa. Karena apa? Karena ada satu ataupun ketika itu jiwa dipisahkan dalam konsep yang tidak sama, terjadilah riak-riak konflik di situ penyebabnya. Makanya kata Ibnul Qayyim bahwa menikah adalah bin nafsin wahidah, harus satu jiwa, tidak boleh berbeda jiwa. Kan memeh kawin belahan jiwaku. Adi geus kawin jadi naon? Jiwamu dan jiwaku belah sarua. Nah, jadi tidak sama. Meh kawin anak roti bakar, martabak, sate. Geus kawin roti bakar eueuh. Sate leungit punya tingali, martabak leungit. Ka mana ieu teh? Karena jiwa sudah berpisah. Ketika dia itu sebelum menikah, jiwa bersatu, sagala dibawa. Geus kawin mah beda deui. Jiwa sudah berbeda. Nah, menyatukan nafsun wahidah, inilah dibutuhkan konsep cara berpikir yang sama. Ibu-ibu, bapak-bapak harus memikir atau harus berpikir cara hidup yang sama. Bagaimana Ustaz? Pahami dulu secara gender manusia ternyata diciptakan oleh Allah dengan variasi-variasi hidup yang menarik.
Kalau sebuah degung, semuanya tidak mungkin nakol, kecuali nakolna bareng, tapi degungna kenang beda, goong beda, suling beda. Dan itu tidak boleh pas siap-siap, harus mengikuti irama. Kalau iramanya diikuti, maka enak kadanguna. Tapi kalau irama tidak diikuti, maka tidak enak. Makanya Bapak Ibu, lihat aja rumah tangga yang tidak kelihatan punya masalah, mungkin dia seirama, walaupun kita tidak tahu dalamnya. Tapi aya gini rumah tangga tapi omongannya. Tapi aya jami teh geuningan. Rudak tuh eta mah. Tong boro-boro sa-RT 2 kecamatan apa rumah tangga manehna. Apa Ustaz? 1. Ya. Pertama, kenapa mas kawin itu dari laki-laki kepada perempuan? Ya, pertama karena perempuan adalah perhiasan dunia. Al-mar'atus sholihah itu disebut di dalam hadis bahwa ad-dunya mata'un wa khairu mata'ud dunya al-mar'atus sholihah. Nah, Bu, buat ka ibu, sabab ibu perhiasan. Matak jarang lalaki memakai perhiasan, naon da teu pantes. Keur lalaki mah ibu mah sok tinggal direnceuman, katingali gaya tuh, Pak. Katingali gaya. Sok renceuman ari aya mah. Makanya kalau istri sudah diam, bawa ke toko emas, karena diam itu emas. Ya. Tapi bapak balikin ayeuna, lamun istri minta emas, bapak diam saja. Tong loba ngomong. Ya. Karena apa? Punten Bu, kenging teu ibu renceu. Kan? Kenging. Sok we ari aya mah. Bapak kenging teu ngarenceuman bojo. Sok kudu cing pantes. Ngarah katingali mataunna. Engko isi teh mataun tapi rume. Nya tuh kuku Nabi geus dipuji. Perempuan soal itu mataud dunya wa khairu mata'id dunya al-mar'atu sholihah. Sok katingali. Ibu teh cing pantes. Matak betul Nabi mengatakan dan atuh ngarah salaki teh reug nuntuna. Sugan teh moal nyarekan. Dan ibu. Maka jangan aneh kalau seandainya nanti suatu saat suami membandingkan dengan istri yang lain. Kenapa? Karena ibu tidak pandai mengelola mataun ini. Karena ibu sudah dikasih mas kawin oleh suami, tak pakai biaya hirup. Ibu lain kudu dipakai dijual sanes. Ibu sudah diberikan bahan secara spiritual bahwa perempuan adalah perhiasan. Sok papantes diri. Papantes diri. Dan ngeunah atuh ningali bojo geulis sakitu we. Geulis teh lain kudu geulis banget. Pantes katingali da ngeunah ka salaki teh. Mah atuh cenah itu tinggal mending bencong gitu. Ari mah mah asa rumeun. Ya. Tah, ini urang balikeun deui Bu. Pak, kenapa saya rume? Kayak Bapak ulah waka kitu. Ari Bapak hayang ngabanding-banding jeung nu kincolok itu. Mama heula tingali heula. Nah, atuh nah mama teh ni rume. Ari itu meuni herang, meuni resep ningalina ge. Ke heula, Pak. So, karena saya harus balance, harus adil ini. Begitu ditanya, sok ngobrol jeung nu kincolok. Begitu ditarusan neng. Sabaraha sing teh meuni geulis kieu. Ari bedakna sabaraha? Jelebet teh Bu, anu kinclong awal 13 juta Pak Ustaz. Wah, pantesan atuh heran atuh 13 juta bedakna ge Bu. Dengan kapurinya ya atuh teh gelaan 13 juta mah. Ari nu di bumi 5.000 nya rek kumaha atuh. Rek mataun kumaha 5.000 teh ya angin jol ngageleber. Jol halal iber pan punya jajuk ka mana we jadi nyararangsang dina tembok. Coba kita taroskeun teh, tinggal taroskeun teh eta sing teh lipat diresep nya burinya ibu, katinggal kalampuan diresep teh gitu kan nya. Ada sing beuringnya wajar da laki atuh. Normal mah nya teu dan ari teu resep-resep aca teh normal. Taroskeun teh. Karena saya pernah mengisi dengan selebritis ditaros ku sim kuring. Neng eta sing teh lipat diresep ngaburinya kitu. Sabaraha eta lipatna? 8 juta setengah. Anu di bumi 4.500. Anu lamun tua anu leueut cai ngabayabah ka dieu. Erek kumaha nu ikut 13 juta bedak 8 juta satengah naon. Ya, kemudian listrik 13 juta jeung 8 juta 20 hiji satengah. Erek teu kinclong kumaha. Ari urang di aya 8.000 sok tak bandingkeun.
Engko bapak teh horeong mata udunnya, bojo teh atuh sok minimal taikeun tah saeutik tinu tadi 5.000 jadi nu sabaraha nya. Naon sababna? Ngarah istri teh reug-reug dangdana ge atuh. Pak punten, ieu mah sanes ieu. Punten, lamun bapak ibu lebet ka supermarket dan ngajajar teh atuh eta teh hampir sadayana paranti awewe hukun. Da keur lalaki mah naon atuh Pak? Teu aya paling ge bris. Eta ge bris 8.500 jeung jangan dibeli da urang geus tara make bris naon sababna sabab bau kelek urang leuwih tibatan bris sakitu we mantang geus tara dibris urang ge nya. Tah ibu kenapa cicrengkeun didinya. Saya bukan mengajarkan norma atau mengajarkan materi, bukan, karena perempuan adalah mata'ud dunya wa khairu mata'id dunya al mar'atu sholihah. Untuk soleh perlu biaya. Dan itu bukan dihitung nominal, tetapi pakai logika ilahiyah, pakai logika Allah. Bagaimana caranya? Maka ada inner beauty namanya. Kalau ibu suami tidak mampu untuk membiayai seperti selebriti, maka ibu harus muncul sebagai inner beauty. Apa inner beauty itu? Maka munculkan kecantikan dari dalam. Kan ayat 2, ayat inner beauty, ayat inner bau tai. Nah, ini inner beauty, Bu. Nah, bagaimana? Dan ini tergambar ketika Siti Aisyah dalam hadis Bukhari, beliau mau tidur selalu dandan dan beliau tidak ingin kelihatan tidak cantik oleh Rasulullah. Karena Rasul mengatakan, kalau Anda ingin melihat istrimu wajahnya asli, maka lihatlah ketika tidur. Sabab bojo pamunten asli keur bobo, teu ku bapak sok. Geulis jeung henteu bojo urang keur bobo sakitu. Otak Siti Aisyah mah bade bobo teh naon? Beliau pakai celak, beliau pakai jafaron, beliau pakai minyak wangi, beliau pakai apa yang beliau akan kelihatan cantik oleh Rasulullah. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Jadi istri mah dandan teh bade bobo. Ieu mah rek sare balun ku tarason. Nah, ge PPO udah di tarasonan. Wah, di dieu rapang salon pas. Terus hana ieu sampean ngangge naon Bu, ngangge jahe. Atuh kumaha salaki boro-boro hayang ngeugepan, aya mah ngaeak panas. Ya. Bikin Bu jafaronia sampai kata Rasulullah, tidak pernah aku melihat, kata Rasul ma anduru, tidak pernah aku melihat wajah Siti Aisyah lebih cantik kecuali dia itu wahwan namat ketika dia itu tidur. Semprot kamar teh jebret ku minyak seungit. Atuh begitu saroge lubet kadinya teh seng tos eta mah teh kudu didoakeun ge bismika teh langsung dina otak. Lalu dia tertidur dengan harum ataupun apa di ruangannya, dan itu digambarkan oleh Rasulullah. Rasulullah selalu mengatakan, ketika aku masuk ke ruangan kamar istri-istriku, selalu aku tercium bau surgawi. Asup ka kamar. Pabelit di urang. Ya. Sarung bantar ngagantung. Kolor gigireun sarung bantar. Wah, ibu pabelit asup teh lain bau japaron. Ya, pabelit jeung kitu salaki. Ada rek tibra kumaha atuh Pak. Ya. Sekali lagi, Bapak punten. Berikan layaknya istri Anda ketika Anda ada biaya supaya jadi ibadah. Sok. Kene sim geuring nuju ngajarkeun ieu teh. Sok tah cepret. Ber. Sok terus banget. Seberapa? 2.500. Terus banget 2.500. Nyawe begitu mayun teh wadakna teh di dewe unggul 2.500. Nah begitu. Pak sok enggak apa-apa. Punten. Maka kalau ibu bapak tidak sanggup untuk membikin lijamaliha, kan ini kan tunkahul mar'ah lijamaliha, untuk membuat cantik secara fisikal. Bangun istri Anda menjadi inner beauty, yaitu apa? Dia menjadi manusia ataupun apa? Al-jamilatu bin nafsiyah. So, bangun hatena. Kudu bunga.
Kalau Anda tidak bisa melihat, ya, maaf ini, kalau istri Anda nangis, maka seorang suami jangan bikin air matanya terus tidak berhenti. Kalau Anda tidak bisa membahagiakan istri, itu kan ada kata-kata seperti itu. Namun bojo kerjeli, Anda kalau tidak bisa memberhentikan air matanya, maka Anda jangan tambah air mata itu untuk terus deras keluar. Kalau Anda tidak dapat membahagiakan, begitu. Sobu muncul ke inner beauty. Saya maaf ya, saya lagi bikin buku ini yang baru, ya. Jadi bagaimana memudahkan hidup. Taksim kuring tinggal apa aja ya, kurang contohan. Rasul di Isra Mirajkeun di Masjidil Haram dugikeun ka Masjid Nabawi, dugikeun ka Masjidil Aqsa, dina sawengi angkat. Padahal perjalanan sabaraha puluh jam gitu kan. Tapi dia 1 malam, dan malam itu pun sudah kembali lagi pada waktu subuhnya. 1 malam. Saya melihat bahwa apa? Betul kata Umar bin Khattab. Maka Anda hiduplah seperti asap. Tinggal anu ngarokok, asap natara kahana pasti kaluhur. Nu ngarokok asapna kaluhur. Tara kahana. Tara aya asap kahana. Kaluhur. Kenapa? Karena asap tidak membawa beban. Makanya dia karena tidak membawa beban, selalu dia itu mengarah ke atas, begitu. Maka kalau menghirup hayang sukses tanpa beban, sakit itu. Kayak naik kalau berupa kos hasil. Hiduplah katanya seperti asap. Dia selalu naik ke atas, dan selalu dia itu naik dan terus. Kenapa? Karena dia tidak banyak beban, tidak banyak tekanan dalam hidup. Tah eta kuncinya di mana? 1, Bapak Ibu bikin inner beauty. Kumaha Pak inner beauty? Sabu inner beauty apa? Kurang pan osok asal. Ibu mah di inner beauty, bade di naon cenah gitu. Entong abdi bade di rebonding. Ya. Apa pertama, Ibu Bapak selalu baca Quran. Ya, qiraatul Quran fi kulli yaumi. Lihat Bu, cahaya itu akan keluar ketika istri Anda selalu mengeluarkan kalimat-kalimat Quran, dan itu akan mencerahkan wajahnya. Karena Quran yang dibaca itu akan membuat cahaya dalam dirinya. Ya, Bu sadinten ulah lepas tina ulah ngarah katingali geus, ngarah ulah jadi perhiasan. Maca WA mau nggak poe, sok WA mah sabaraha hiji ku ibu dibaca, FB dibuka tekok telat, nya IG tekok telat. Apakah Quran sudah kita baca setiap hari? Kenapa? Qiraatul Quran tandum bil wajhi. Kalau Anda membaca Quran, maka akan terlihat dari wajah Anda keluar cahaya yang sangat luar biasa. Makanya mataud dunya itu adalah apa? Itu jadi hiasan bagi kita. Jadi hiasan bagi kita. Kayak panganten sok tinggal. Nih, begitu rumah tangga, ayah pendamping yang baru dia baca Quran. Suaminya pun apa? Bimbing istrinya kalau tidak bisa. Istri pun sama bimbing kalau suami tidak lancar. Kenapa? Karena begitu dia sama-sama membaca itu, maka itu akan tergambar keluar cahaya dalam dirinya. Itu inner beauty yang sudah diterangkan oleh Ibnu Sina di dalam kitab Tibbun Nabawi. Yang pertama adalah qiraatul Quran. Ya, jangan lepas itu. Baca Quran, Pak. Ibu baca Quran. Sadinten tahun lebar-lebar ting saayat teu naon bisi berat mah. Kenapa? Karena kata Ibnu Sina yang paling bagus 200 ayat. Itu akan mengencangkan dan kolagen yang ada dalam kulitnya jadi bagus. Ketika dia baca minimal 200 ayat dalam 1 hari. Jadi ini terjadi perbaikan kolagennya bagus. Kenapa? Karena hormon perempuan itu estrogen, dan dia kalau digerakkan dengan mulut itu akan bagus. Makanya perempuan cara bicaranya itu intonasinya 5, sedangkan laki-laki 3. Sebab istri mah bakal loba keluar suara beda. Ya. Dan itu di mana? Di sini. Coba Ibu baca Quran 200 ayat kata Ibnu Sina. Walaupun sebetulnya itu bukan patokan dari Nabi, cuman Ibnu Sina menyatakan saraf-saraf di wajah akan bagus ketika baca 200 ayat per hari. Kalau tidak sanggup 250, kalau tidak sanggup 50, 25, kalau tidak sanggup 25, 5 ayat. Kalau tidak sanggup kita 5 ayat, 1 ayat.
Alif lam mim tutup deui isuk deui macan. Nya. Dalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin tutup deui isuk macan deui. Kenapa? Kalau tidak sanggup satu hari sampai 200 ayat. Kalau Anda tidak sanggup membaca Quran satu hari satu ayat, maka Anda dengarkan orang yang baca Quran. Kalau Anda tidak sanggup mendengarkan orang yang baca Quran, maka kelek Quran, makanya tidak sanggup nyelek Quran. Ketika Anda tidak sanggup untuk mengelek Quran, menatap Quran, maka Anda ngobrol dengan mushaf. Dosa apa saya ya Allah sehingga saya tidak sanggup untuk membuka diri. Begitu. Ini inner beauty, Pak. Jujur, Pak, sekarang udah kesini. Sudah banyak Bu sekarang. Ibu amangnya di Brunei, di Malaysia. Kalau orang masuk salon, itu rata-rata apa? Yang pertama kali apa? Dia diperdengarkan Gorontalo. Jadi badai di remake up, badai di pesal, dia datang, dia suruh baca. Ya, itu yang pertama. Kemudian yang kedua. Nah, sekedap dehnya. Ya seberapa poin gitu. Yang kedua, ini beauty yang kedua adalah apa? Pak pun ternyata kabojo heula we nya. Ya, ke bojo heula ieu nya. Ngara bojo urang solehah. Ya. Pan aya solehah, aya soleh. Hah. Nah, di urang-urang cenah soleh lah. Sadayana da simkuring ke dunia aja. Yang kedua adalah apa? Ya. Yang kedua adalah kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa mantawat doa, payusilul wudu'a, barang siapa yang membaguskan wudunya, maka dalam hadis diterangkan, yakhrujul khotoya min wajhi, kalau luar dosana tina raraina. Perbaiki wudu, isbagul wudu alal makari, paksakeun bu, keuna kana cai wudu nya ge urang keur teu ngeunah lamun keuna cai. Sabab eta teh inner beauty untuk menjadikan sebuah apa? Perhiasan dunia kita. Kemarin saya ngobrol dengan seorang dokter herbal di Malaysia. Ternyata mandi bagi laki-laki yang terbaik itu adalah jam 3:30 sampai jam 5. Itu mandi yang terbaik, Pak. Kalau dia sudah bangun tidur. Kenapa? Karena itu akan memperbaiki sel-sel tubuh dirinya. Dan terapi bagi orang yang gila diantaranya mandi jam 2 sampai jam 4. Karena ini gerakan. Dan ternyata bagi ibu-ibu apa? Ibu numpang saeuna naon sababna ibu-ibu sok lebarnya lamun rek wudu. Sok lebar rek wudu, komo tos dibedak da lebar atuh teh. Mantap itu teh ditahan 5 kali salat teh. Bakat ibu mun kaganti eta teh. Padahal ternyata ketika dia melakukan wudu dalam 5 kali itu terjadi wajah mereka diperbaiki oleh Allah. Kenapa? Karena sentuhan-sentuhan air yang kena ke wajah itu akan memperbaiki sel-sel di dalam tubuh dia. Itu inner beauty. So, wudu cing laror. Da katingal payusinul wudu aku biro lahu mataqaddam min danbi. Jamin wuduna sae dihampura dosana ku Allah. Nya. Sok urang bandingkeun jeung sanes bukan bae nu itu mah. Keun bae nu itu mah anu 13 juta keun bae, anu 8 juta keun bae. Naon sababna musim kuring we teh kaudah sakitu we. Kusim kuring itu kaudak. Mata orang kereu kan ieu. Sok ibu di laras ke hiji baca Quran, 2 laras ke naon? Wudu. Di kita. Ya, kita menurut teh kieu dipencetan ieu teh tah. Ngarah naon? Ngarah kelenjar getah beningnya nanti aktif begitu kan. Nunggu di kieu dikecek-kecek. Begitu-gitu berapa? Wuduna. Ada yang pandangan dikit enggak, ikuti saja, ikuti menurut Nabi. Betul, kalau diikuti menurut Nabi itu bagus. Dan ibu tahu nggak kalau ini masuk ke sini, kemudian si jempol dikapengkerkeun terus ditarik ke payun, itu akan terjadi refleksi terbalik itu. Dan itu apabila bagi anak yang autis dan anak yang hiperaktif itu akan mempermudah pendengaran dia jadi aktif. Begitu. Da urang atuh kitu-kitu nya ieu kumaha atuh Pak. Madak tinggalin wuduna kitu salat tinggali sok. Tinggal we ukuranna tinggali wuduna kitu salat kumaha. Padahal ini inner beauty bagi ibu-ibu. Ya. Sabur bidenya. Asli ya. Ya. Kemudian setelah itu ibu wudu, kemudian yang ketiga adalah apa? Yang ketiga yang membuat
wajah ibu-ibu itu menjadi mataun, menjadi perhiasan adalah apa yang ketiga? Rasulullah SAW mengatakan la hasada ila bisnataini. Teu aya hasud di ibu. Lamun aya hasud eta teh rumeuk kana pameun teu sakitu. Da jami hasud mah jauh rumeuk atuh. Sabab naon da hasud mah teu ngeunah lamun batur maju sakitu we. Batur meuli kipas angin urang masuk angin. Jadi itu puguh-puguh gitu kan ya. Akhirnya apa? Jadi akhirnya dia bersaing bukan dalam kebaikan, tapi dia bersaing dalam sesuatu yang tidak menurut porsi Allah. Sehingga yang terjadi apa? Ini jadi rusak semua. Muka kita jadi rusak. Kayak ibu-ibu sumpi kasih kuring. Pak Ustad, nyungkeun lanong kokoloteun. Cek sim kuring teh sabaraha isok mah? Genep 2 kan baik di sekolah. Teu kudu diubah, sakit tuh we. Pada geus genep 2, geus 2 nyungkeun lanong kokoloteun pan geus kolot. Ya. Tapi lamun 2 genep sumping kasih kuring bakal beda. Pak Ustad, aya lanong kokoloteun sabaraha neng iswa 2 genep kakara kudu ditahan bubarna. Tapi nu genep 2 mah teh kudu ditahan. Naon sabab da emang geus kolot. Ya. Artinya dokter yang paling hebat nomor 4 inner beauty apa? Ikhlas. Itu dokter paling hebat. Lamun ibu galuh panyawat, bapak galuh panyawat, lamun teu ikhlas, bade dilanung naon bagi moal daman moal. Karena apa? Karena dokter yang paling hebat adalah ikhlas. Cing ikhlas heula. Ibu cing ikhlas heula nari nampi naon wae di Allah. Ya, salaki urang keun bae cing ikhlas we. Tong dibanding-banding. Jeung panjang resep Sunan Batur mah tinggal. Ya. Tapi urang dibanding-banding teu ikhlas udah capek. Ikhlas teh naon? Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Teh ikhlas. Mata disebutna surat Al-Tah gitu. Lamun anu nyankeun Ustaz ikhlas naon? Baca qul huwallahu sakitu we. Nya, eta jawabanana. Apa yang terjadi ketika orang ikhlas? Kieu, udah contohan Pak, sagede. Nyeri tuur, tong protes. Tong protes. Sok ayeuna urang 50 tahun, tuur nyeri mah nya atuh. Kurang-kurang diprotes wajar we isu geus dipake 50 tahun leumpang teu inget-inget acan sugan teh boga tuur sakitu we atuh. Begitu nyeri tuur, ya Allah, alhamdulillah, terima kasih ya tuur, engkau sudah memberikan aku ingat bahwa aku punya tuur. Ngobrol jeung tuur kali-kali urang teh jarang ngobrol jeung organ tubuh teh. Akhirnya apa? Tidak ada keikhlasan dalam hidup kita. Nyeri jantung jedut di dia. Allah ya Allah, alhamdulillah jantung nuhunnya terus nyarangan abdi. Berapa tahun engkau dipakai untuk saya menemani saya, tapi aku tidak pernah ngobrol dengan dirimu. Terima kasih jantung. Dengan kamu sakit, aku menjadi ingat bahwa aku punya jantung. Beres. Ngobrol jeung ieu. Jedut kana mastaka. Jangan ngobrol jeung otak. Sok jeung otak ngobrol di dia. Ya Allah, terima kasih otak. Ku abdi pantai nyikir moal dinten cenah abdi tara ngobrol jeung salira mata hampura aude sendugikeun kaina sehatkan kami ngobrol begitu. Dan ini sudah dilakukan oleh negara-negara barat. Kalau mereka sakit suka berdialog dengan tubuhnya, dan Rasul sudah mengajarkan apabila Anda sakit maka pegang daerah yang sakit lalu berdoa bismillahi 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 a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Itu yang diajarkan. Naon sababna? Dokter nu paling hebat ikhlas. Sok ibu cik ikhlas itu. Sok geulis sakit we. Nya. Teu ikhlas wah capek. Capek. Pak, ikhlas karasep besok. Nya. San. Bade mulang ustaz cenah. Tapi di dieu mah wayahna we cenah. Ustaz cik ikhlas. Oh gitu mun cenah. Dan di dieu mah cenah jami-jamina gitu gara udama tapi hoyong mah Ustaz ucu nya wios hayu nu penting mah cing ikhlas we mas nami gadengkeun abdi sing teh insyaallah sing kuring dongkap ka ditu ngaji sing kuring di daerah sauna teh anu minim ekonomi begitu ngaji di amplop sing kuring mongko cing ikhlas sing tapi di amplop dibuka teh jerona surat Al-Ikhlas. Panian cing borong yo husnudon teh jerona amplop teh naonnya apa teh Al-Ikhlas qul huwallahu ahad diakhiri we jajal qul huwallahu kasiro ya. Tapi betul Pak, ikhlas itu nikmat sekali. Ikhlas itu nikmat sekali. Oke, ibu belajar itu Pak, belajar itu. Mun gaduh urang kali bau cing ikhlas we kesol. Ngeunah kana hate. Tong kesol entok. Budak bau tong kesol.
Naon sababna? Sabab Allah titipkeun budak eta ka urang, berarti urang teh siap pikeun mayunan budak eta. Da budak urang diteuneun ku batur mah moal teuing bakal merobah bawan teh. Kenapa? Karena kuncinya ikhlas. Apalkeun ku ibu aya 4 inner beauty. Sok. Pak tulis dina tembok nya. Deukeut ieu eunteung. Bapak teh, maafkan ayah. Bukan tidak mau membiayai untuk mama cantik, tapi hasil pengajian Ustaz Ucu inilah inner beauty nya dirinya. Wassalam bebek. Nah begitu. Nah ibu bapak, untuk membuat hidup kita ringan, muka hiji wudu baca Quran, muka dua wudu, muka tilu tong hasu, anu opat tah eta sok catet bilih hoyong kuningan buka Ibnu Sina dina Tibun Nabawi itu. Dan 4 itu akan memperbaiki hormon estrogen. Ketika dia menopause tetap akan cantik, walaupun menopause tetap cantik, dan suami akan tetap bahagia. Hiji eta ad-dunya mata wa khairu mata ad-dunya al-mar'atu sholihah. Insyaallah lah kata pang salehah kusip poe katiga bararageun ari ikhlas hatena teu sugan kumaha da kusip poe katiga sumanget pangajian sumanget eta teh ikhlas hate teh nya. Dalam teh ikhlas mah da berat Pak bade ka dieu urang panjang. Sok hiji deui ieu teh aya 8 gitu. Kewe di mana anu kawin deui we. Nya. Nomor 2 naon? Kenapa perempuan itu mesti head? Kenapa mas kawin mesti diberikan kepada perempuan? Karena perempuan itu idza hadatil mar'a lam tasum walam tusalli. Perempuan itu ketika dia itu head tidak sholat dan tidak dia itu puasa. Mas kawin pasikeun Pak ka bojo. Naon sababna? Istri mah nu kira urang mah tutupan ku Allah teh naon? Karena dari setiap bulan selalu ada menstruasi. Buat apa menstruasi ini? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza hadatil mar'atu, apabila seorang perempuan itu haid, kemudian dia berdoa kepada Allah dengan doa alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin, maka ghufira lahu ma taqaddama, maka dia itu akan diampuni dosanya yajri majrodam, seukuran darah yang keluar dari ibu ketika haid. Jadi bu nuju haid ngecelakna darah ngahampura dosa ibu. Baca nya dari main disuntik arah teu haid. Haidkeun naon sababna? Ngahampura dosa cek Nabi. Begitu seorang perempuan haid berdoa kepada Allah, apa doanya? Alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Begitu berdoanya. Karena nu haid teh eta ngadoana. Mata cek Nabi ya jawabnya bakal dihampura kecelakna yajri majrodam, kecelakna si saluran-saluran darah yang keluar dari seorang ibu ketika haid itu mengampuni dosanya. Kabayang kusim kuring Pak, ibu lamun haid 7 dinten dihampura dosa ku Allah. Walaupun dia tidak sholat dan walaupun dia itu tidak saum, tapi dosa ibu ku Allah dihampura. Tina naon? Tina kecelakna eta. Darah keluar pun tentu. Begitu darah sudah mulai menipis tidak keluar, dosa-dosa kita berarti sudah diringankan oleh Allah. Engke teh joliren salat deui. Naon sababna? Sabab aya dosa di muanya diberesan ku salat. Ketika ibu haid, dosa itu diampuni oleh Allah. Doanya apa? Doa nuju haid. Nuju haid. Nih pun eta doa nuju haid kan aya. Nah, ada doa di head geus mineng. Kita kumaha? Sim kuring we nu teu head apal. Nah, ibu-ibu di situ head ngabulan kira teh apa doana. Sok bari doa sapa temun sareng bojo naon. Tah eta kira coba. Doana aya, usah aya doana kitu ari ibu. Lain budak tanggapan teu make doa. Teu ibu si abi maksudna.
Gitu we cenah. Teu make doa, panggieun atuh budakna sing teh. Teu make doa tuh bismillahi Allahumma jannibni syaiton wa jannibni syaiton ma razaqtana. Ngadoa bade hubungan teh. Engke di mana hen teu kudu salempang, Pak. Bapak teu kudu riweuh. Naon sababna dihapuran dosa bojo? Apakah suami dapat pahala dari istrinya dapat atau diampuni dosa? Dapat. Namun margina dina hadis riwayat Imam At-Tabrani, ketika istri haid dan suami menginginkan istrinya lalu dia bersabar karena dia sedang taat kepada Allah, maka si suami itu mendapatkan pahala dari setiap keringat yang keluar dari tubuhnya. Tuh, naon atur rumah tangga pisul gaeun hungkul. Ya, ibu lagi haid dosa dihampura, bapak ngantosan ibu, pahalana dilipat tina kesan, kecelak kesan, keluar Pak, pahala dihitung ku Allah hiji. Sok rek kumaha? Gaya rugi atau boleh hidup di dunia maka Islamnya. Aku doakan doa alhamdulillah dipikul hal wastagfirullah bikul dzanbin. Nah, begitu. Enteng sakit doa. Eta teh salami head itu ngadoa teh. Enjing keluar di doa di eta, enjing keluar di doa di eta. Ya Allah, aku bersyukur dan aku itu mahasuci Engkau dari setiap keadaan yang diberikan kepadaku dan aku minta ampun kepadamu dari setiap dosa-dosa yang keluar dari diriku. Ya ampun, mas kawin dipasikeun ka bojo. Naon sababna? Bojo mapa aya haid. Laki-laki tidak ada. Nanti efeknya kemana? Perempuan ada masa idah ketika suaminya tidak ada. Betul kan? Kan nyambung ayeuna. Nya. Masa idah kumaha eta tanganana haid eta teh. Masa idah mah eta tanganana haid. Makanya kalau suaminya cerai itu ya, suaminya cerai maka hitung 3 kali haid. Kalau suaminya meninggal dunia hitung 3 4 bulan 10 hari itu pun hitungannya haid. Semua dihitung dalam haid. Naon sababna? Sabab ibu jeung bapak eta teh ku Allah dihijikeun teh karena sudah dalam satu misi yang sama. Satu jiwa yang sama. Kantos buaya nama. Non sabab ibu kudu haid. Ustaz kumaha mun tos menopos, kembali dia normal, tidak boleh meninggalkan sholat dan sahur dan berhubungan. Kenapa? Karena untuk mengampuni dosa ibu, caranya adalah dengan sholat dan sahur itu. Tapi begitu ibu haid, cara mengampuninya lewat darah haid itu yang keluar dari tubuh kita. Rugi tuh, jantan awewe. Pak, hari lalaki yang masa idah teh. Kan? Teu aya. Istri mah pacar oge mah teu masa idah. Suami atau istrinya meninggal tidak menunggu harus masa idah. Ya, cerai dengan istrinya, tidak ada masa idah. Nah, Ustaz, da idah mah tina haid, Pak. Dan haid berkaitan dengan apa? Dengan rahim. Dan berkaitan dengan apa? Anak yang dikandung. Tak aya dongeng eta teh. Pamajikan maaf jam 6, salakina geus kawin deui jam 7. Jam 7 geus kawin deui. Taros ku jamaah. Pak Haji najo nikah deui, ngamalkeun ayat Quran. Pan sabu ustaz teh aya masa idah. Abdi teh langsung we atuh cing we cing sabaraha geus sakedeung atuh nya. Boting bojo ge cantaman ditanya lagi. Tapi da emang laki-laki tidak ada. Konsekuensinya apa? Mas kawin diberikan oleh bapak ke rumah. Itulah konsekuensi mas kawin diberikan oleh bapak, oleh laki-laki kepada atau kepada istri. Yang pertama adalah perempuan perhiasan dunia, dan yang kedua adalah istri ada haid dalam 1 bulan. Tos sakitu heula hiji, 2 heula we nya. Tong panjang teuing, dan tos katingal di dieu tos mulai ngalalai. Ya. Sok insyaallah. Ibu bapak engke kahartos. Sekali lagi sama saya. Rumah tangga insyaallah akan bahagia kalau 1 jiwa, gitu aja. Dan 1 jiwa itu diawali dari mana? Diawali dari mas kawin yang diberikan kepada istri dari laki-laki. Karena perempuan memiliki 8 kelebihan dalam Al-Quran. 1, khairu mata'id dunya al-mar'atu sholihah. Yang kedua istri haid. Nanti 3, 4, 5, 6, 7, 8 nanti. Ya. Begitu saya kira Pak ya. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Karena ini bagi-bagi suaranya dibagi-bagi ya. Insya Allah nanti hari Minggu bertemu lagi dengan saya. Tidak boleh bosan. Kebetulan naon. Papa ieu usah ucul ada minum gitu. Oke. 18 kali Papa menang gelas. Gelas gak marusan ucuk. Sok kemingon tinggal. Ya. Ibu
Bapak ku Ustaz didoakeun sadayana sehat walafiat. Digampilkeun rezekina ku Allah. Murang kalina soleh sareng soleha. Sohibul maqasid oge panganten mudah-mudahan barokah. Sakitu anu tiasa kapihatun, hapunten anu kasebut. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.